Aduh. Budak letik. Tadi ya. Jangan panggil aku budak letik, Paman. Aku sudah buluan. Ayo naon? Ini budak letik. Yo, kuring teh arek nitah. Yo, ka warung Jung. Sakedeung. Yo. Jung. Naon ieu? Aing kita balanja. Heueuh, kita balanja. Menyayo kertas sungkul aing kita balanja. Aya duit mana? Oh. Aku ke forget budak letik. Nih, uangna. Heeh, geus cicing. Tungguan di dieu heuh. Aing malila. Heeh, sok ulah lilanya. Gas pokona mah. Mang, beli. Meser naon, Cil? Iya. Hiji rokok, bawang merah 2, kecap. Acil, nah itu bener rokok hiji. Heuh baca we eta pan eta geus dituliskeun. Oh, gatuh. Ya, Cil. Sabarahaeun? Jadi salah ribuan. Heuh. Nanti namanya kita kusaha eta. Loba teuing atuh. Ya. Nanti tak kusaha maneh dituliskeun atuh sia teh belegug-belegug teuing. Nyaho lah geus we. Geus nuhun ya. Gitu. Tereh bener euy. Ya. Oh, bener euy, mun tereh-tereh teuing euy. Kita na teu salah, Cil euy. Rokok hiji, mie 4, Heeh. masako genep, kurupuk 4 siki. Nah, aku masih balanja teh sia mah. Sing bener atuh. Kapan tadi kitu eta dina bona ge aing mah kitu tah sakit kituna. Yo, Cil, maksud urang teh eta di angkaan kitu teh lain rokok hiji, maksudna sabungkus, Cil. Ieu kurupuk 4 siki nya kieu. Teuing ieu bawang 2 siki nya kitu. Lain kitu, Cil. Salah kieu teh kumaha atuh ieu aing balanja teh. Jadi yang salah aing nya teh. Aing mah pan teu apal eta menurut aturan angka dina bona ge. Lah aing mah teu hayang apa, balikeun deui. Aing mah lain kieu balanjana. Salah kieu mah. Kira ku rokok hiji sabatang atuh sabungkus atuh. Ya balikeun deui kunyuk. Asia kala nyebut kunyuk ka aing. Coba geus nita ka aing maksa coba dikunyuk-kunyuk. Hah, tah deui lah ku sia we balanja. Cih, masih kalah kitu kehet. Yo, ku aing teh kege di buruhan ieu. Sing bener balanjana kunyuk. Najis lah, ku sia we ku ya. Rik, jualan teh sepi kieu heuh. Oh. Ayo meuli-meuli acan yo. Kalau Rongsok. Mang. Payu teh yeuh. buku ge sepi euy, cuk. Aing mah nya Rik nya sepi ka cida buku jualan teh aing mah. Lah nah telah kuat tuh. Anu kisaban kieu. Ya nu kitu mah 100.000, mana beli gitu. Lah, nah mahal-mahal teuing. Urang boga solusina rek. Ah, dolo burik. Tuh, cek si Ucup ge aya solusina hayang payu barang teh. Naon Ucup solusina? Aya solusina mah. Uang kilo ya kabeh ku aing rek. Cih, masih make kelang ngaledek barang aing mah lain rongsokan koplok. Cih, urang memera solusi mang. Bisi erek urang kilo ya kabeh. Nu kitu mah lain solusi koplok. Sia mah rek ngabangkarkeun ka aing. Ah, teu pira barang baru kieu geus we kilokeun ka urang. Barang kieu mah laku. Cih, sia na kakalang ngadalakna koplok. Hayang naon jeung aing ket. Ucup, ket.